Abdirana Merengsen atau lagu Kemang Gadung, lagu Buhun, lagu Buka gitu tah. Bukituna Wilujeng Sumping kangoka pangresa hadirin saderek sadayana nu dipihormat kusim kuring tangtos nabainya Pak Wilujeng Sumping Wilujeng nonton ngadangukeun dina Wanda pantun babad tanah leluhur atapi babad tanah Sunda. Kukituna sakali deui bilih ti caletot omong tit soledat bahasanya leta leres nyuhunkeun siapunten dina samudaya kalepatan paralun maklum anu kasuhun jemar hampura anu ditenda kurang dikawitan ngaraja ngadoa ku bahasa Sunda. Amin. Astagfirullahaladzim Wul kukus kaluhurkan umayungan kahandap anu ngamparan kagigir kanu ngaping berang jeung peuting berang jeung peuting ulah kukus kaluhur ka sang rumuhun kahanap ka sang batara kabatari kabatara naga raja kabatari naga umpi ka pangeran bagus daga anu bisa nyukruk laut mapas sagara nurus bumi ngapung abang-abang ka pangeran mancur putih nulinggih dina mun-munan kaula kaula sejang akhirah saya hatur bakti sang wangi sapurlukana mugi kasari kabakti katedak katerima pangabakti di abdi syariat alit cenaru dibaktikan ageng disuhun ke singet naka ibu karama ka indung anu tengandung karama anu tengayuga ka ibu hawa karama adam ka gusti ka wali ka Allah ka Rasulullah kaulan opat kalima pancer kadulur kaulan genep katujuh pancer kanini kaaki kanini paraji batin aki paraji batin anu bisa ngarupakeun anu bisa ngarekakeun anu bisa nimbang kana kasalahan urang sarerea katana pirejeki urang nada agung nyaparalun kapupuhu ye lembur nu ngicik ngibur melak nandur karuhun kapungkur bilih ka Bandung kukumbungna bilih ka dupak laranganana nu kagurat nu kasipat nu kacekcok anu kaeoran ku warga masyarakat di dieu bilih aya kai papuhu-puhu kasok kasok pacongo-congo nada agung nyaparalun amit sunekan ugelis
Nyimas Dewi Dang Dayang Sari nulingi di bumi suci, nulingi di Cikubang Cikahuripan, Cikubang Cikahirupan, sing hejo lemok dauna, alus ranggeyanana, sarta kuat akarna. Anu gelis dititipkeun ditetepkeun ku Bapa Syariat, ularek unggut kalindungan, ularek kedag keanginan, sing tetep rengkeuna. Guru lahir, guru batin, pangeresa Raden Kuncung Aradilah numantun di Pajajaran, Aki Dara Walet numukus di Pajajaran. Kula nangkir sanes wanci, kula ngundang sanes mangsa, muga nalungtik di katebihan nyawang di keanggangan. Kula rek madawakan raga kula, ularek ngabadi kana diri kuring, ularek ngabendrong kana nonton, komo nyulikat ka Bapa Hajat, nyuhunkeun mulus rahayu, rahayu sapapaosna. Cerita pantun ngagua arah cerita lana, rasa milawang kancana nuh hayang dilalakonakeun. Lulurung tujuh ngabandung kadalapan ke disorang, salapan heuleut-heuleutan, sapuluh raja bantala cupu manik astagina. Kapenak kunu ngaliwat, kunu rancagena hate, dibuka kunu bujangga, ana dibuka patinga haleula, dibuka patinga daleula. Rajah Pamunah, sangkan Rajah Pamunah munah lampah paripola, munah gawe parigawe, kata bisa, munah ucap pariucap, gitu, munah kayu munah batu, laut biru tibe kidul nganti lelemah, laut kayas tibe wetan nganti lelemah, kapunuh kapunah ku Rajah Pamunah, kata bisa, dosa gede jadi letik, dosa letik jadi lengit. Sirna rasa datna sampurna tunggal umatna Muhammad jenenganana. Kita bisa. Nada agungnya para luhun, ya para luhun. Atu jurik nu aya dina diri masing-masing geura nyingkir. Setan nu aya dina raga masing-masing geura nyingka. Kabasmi ku Raja Aheng, Raja Kanjeng Rasulullah, Jibril nu ngalebur, nu ngilang ke Nabi Adam, panyakit sakabeh leungit kapegat ku malaikat, ku dulur kaula kabeh. Ki taruna kidaduri rejeng Nyi Gedeng Lodaya, kumaha kumaha sarta penyakit ayeuna leres. Oge kapangaresa eyeng sembung jarum jaradupa. Aya kula jail kaniaya ka umat Nabi Muhammad sabab tangtu manusia mah kaliputan ku yang manoh.
pun tabe pun kuringang kira sanes wanci kula ngundang sanes mangsa pantabe pun kakaruhun kula khususna mabuyut sukahayu cideung subang Eyang Murwadi cideung subang Eyang Haji Geger Ila cideung subang Majati Kusuma cideung subang Eyang Miramaya Eyang Singakerta Eyang Jagabaya saking Nangtung Sumedang pangarsa Prabu Geusan Ulun saking Dayeuhluhur pangarsa Ma Prabu Taji Malela binti Aji Guru Puteh mabuyut kasina saking Tonjong anu geulis Ibu Ratu Subang Larang para luhun nyapara Kidung yang Prabu Siliwangi pun sapun kan Numaha Agung ka Gusti Numaha Suci Gusti pamuntangana berang Gusti pamuntangan peti sajatining pati hurip sajatining kalanggengan sajatining sapun awik nam astu paralun kabuder awun karumuhun kakaruhun kula amit sejamip penasaran rek mukakeun tutung kusayan pun sapun kasakur dulur nusarasa jeung sasukma utamana tatar Sunda jembarna galuh pakuan tamperkeun saripatina tanjerkeun awahanana tanjerkeun awahanana si harti Siliwangi nu nyamuni dina wanci nu miaksa dina raga dina raga Siliwangi nu kiwari Siliwangi nu bihari mugia panjang apunjung
kagungan nu maha agung walagri kersa ning Gusti nu maha suci. Naon atuh nu rek disombongkeun ku manusa kiwari di alam dunya. Sedengkeun pangarti titipan ti Gusti pangabisa titipan ti nu maha kawasa. Nada agung panunuhun. Nada panjang pangampura. Agung nakanu dipararayun. Jembar nakasadayana. Atukula luput nyuhunkeun di maklum lepat nyuhunkeun di hampura. Calek nyalemekan kedal ucapnya nyarita lalambe ki juru pantun. Margi ai pantun maku ratu mual katimu. Kupandita mual kabuka. Kurasi mual kapangi. Iwal tika catur ku juru pantun. Nanging pantun kantun saur kecap ayat tiba lah pantun mah. Ayat coretan anak. Kacapi kayu dawolong, kuluwung diangken tangtung, inang diangken badan, kawat diangken urat, jari jinu ngahijikan, curuk pamener saur indung lengan ngalayetken sri urip tunggal jasmani tunggal layet jeng suara. Mangkana mugi ular rek pabentur jeung saur, ular rek pabeulit jeung ngabiwir. Kula nyangakeun bubuka ieu carita. Baheula cenah rubeh dituun baheula. Dongeng didongengkeun deui. Carita dicaritakeun deui. Ti bapak pindah ka anak, ti anak pindah ka incu, kitu jeung kitu wae tuk dugi ka kiwari. Sakapeung ieu carita bisa manjangan. Sakapeung bisa mondokan. Disusurup sangkan payus. Dipapae sangkan beres diremeuy ku basa heureuh. Di selapan kusiloka paslang jadi cerita. Lalu cir jalan ke nagri ngemat jalan ke humakna. Molompong jalan ke gedo. Cihaliwung nunjang ngidul. Cisadane nunjang ngaler. Di tengah canemprang herangnya paranti dewa tasiram. Sumangga atuh cenah urang gendur papayungkeun gendur. Siloka hudang wayangkeun. Nagri kariung ku gunung. Nagara kasimpai ku lemah. Lemah na dengdek ngaler. Ngayapak alun-aluna. Gedong sigrong pajorong-jorong pasewan patunjang-tunjang. Ana bilik nak menang nyiksi. Pamikul menang mingul disratku gelas hejo di lemengku kacawungu. Kenteng dicampurkan cenama. Suhunan pepentol inten. Ratu dengan tekagungan. Sumangga urang kocap kacarita di hiji kerajaan Tatar Galuh. Raja anu kacida nyeta Ratu Adil Wijaksana. Saha nyeta kakasihna? Saha nyeta Prabu Dewa Niskala. Hari Prabu Dewa Niskala teh nyeta terahing kusumah Atanapi. Terahing Prabu Lingga Buana, Lingga Buana, nyeta ke
Eyang wastu kencana. Eyang wastu kencana nikah ka Nyimas Mayang Sari gaduh putra opat. Anu kahiji, Eyang susuk tunggal. Anu kadua Prabu Dewa Niskala. Anu katilu Ki Gedeng Kasih. Anu kaopat. Anu kaopat Ki Gedeng Tapa. Mantak cek paribasa korot ma opat kalima pancer baheula oge susuk tunggal Dewa Niskala Ki Gedeng Kasih Ki Gedeng Tapa. Ari Eyang susuk tunggal nu nyangking daerah Bogor, Sukabumi, Banten, Cianjur, Bandung jeung sajabaanna. Mun kiwari mah meureun uang. Ari Nyimas amat kasih, atanapi Ki Gedeng Kasih. Nyangking nyaeta di Sumedang larang, atanapi di Sindang Kasih. Gedeng Tapa nyangking nyeta di Labuan Japura Palikaler, kerajaan anu alit, Teluk Agung Muara Jati meureun mun kiwari mah Subang Purwakarta Karawang. Mangka meureun kembali deui nyeta urang alhamdulillah di rajaan ku Raja Suunda. Urang nyarioskeun wae nyata anu ti Tatar Galuh. Prabu Dewa Niskala anu kacida nyata anjeuna leles jejer liat tali landung kandungan lahir aisan bedituna asak hampuraan. Rakyat leutik anu aing, rakyat miskin anu aing, beunghar ge komo anu aing. Ratu adil wijaksana. Gaduh sifatna welasan asihan jeung dedeuhan. Nya eta anjeunna salain ti welasan asihan jeung dedeuhan. Dai urang Sunda mah tos nyangking baheula oge welasan asihan jeung dedeuhan. Numantak di dieu cekuru pantun lamun urang Sunda papaseaan ulah ngaku urang Sunda sabab naon geus aya ajaranana welasan asihan jeung dedeuhan. Iyang Prabu Dewa Niskala anu saktina luar biasa. Jeuk paribasana kuluduk runtuyan ditubruk, teweledeg rentean ditewakan. Iyang Prabu Dewa Niskala. Lamun murkana dicidukeun kana gunung mantak ancur, dijejegkeun kana jagat mantak beyan. Rahayatna subur makmur gemah ripah lojinawi. Karena oge atuh pajajaran sama rata cenah wae. Yang Prabu Dewa Niskala nyeta kagungan putra saha kakasihna Pangeran Jaya Dewata alias Raden Pamanah Rasa nalika anjeuna nuju nyaeta putra mahkota kene. Sipatna sami sareng ramana ulasan asihan jeung dedeuhan. Rahayatna oge dugikeun cek paripaosna kumaha. Nyata kaum tani sarugi mukti para pedagang sami serenang kaum buruhan teraripu. Cek paribasana malawijana. Kusubur-subur. Dugi keneka melengkung ngepucu kawungna ngaberes tangkal jambe wewewewe ena. Kusubur-subur. Ngajajar pelak kalapakna. Kalapa. Pelak cau keur majena cumuo. Cumuo. Pelak kacang keur majena ngajajar. Ngajajar. Pelak gonteng keur majena ngajejer. Ngajejer. Ngan benguk nu teu dipelak teh da eueuh nu mere bini. Kusubur-suburna kapuheun ari munding kambing sapi jeung domba mah dikukur. Dikukur. Dipikeun ka subur.
we sireum reungit jeung rametuk dikukut nepikeun ka sagede-gede duegan. Kusubur-subur. Ana cumelu ketika jauh gang awang ketika anggang. Yang Prabu Dewa Niskala anjana nyalukan kana janten putrana. Nyata Raden Pamanarasa putra tunggal. Kasep menak anaking anak ama. Coba kadia menak apa aya badan ten keuneuh. Ampun teuing tebating ama mangga teh teuing geurapok nyarios prak nyarita secara blak-blakan. Bade aya pikir saeunaon cenah ama. Kieu kasep. Ama teh sababaraha watara ka tukang hemut. Yen ama teh geus cuet ka hareup. Mun panon poe mah geus tunggang gunung. Lamun ama rumpak saringin di buruan maot pingaranana. Tangetos meureun ieu karajaan teh ka salira. Anu kasep Raden Pamanah Rasa. Nanging syaratna teh seueur pisan hayang jadi raja. Hiji kudu subur ku elmu. Kadua jembar ku pangabisa. Katilu sugi ku pangarti. Beunghar ku panalar. Oge kudu boga sifat ulasan asian jeung dedehan. Oge nomor hijina pisan kudu urang gaek memeh tandukan. Airang gaek memeh tandukan teh beunghar saca acan janten kadudukan. Atara pisan teh acan gaduh kadudukan. Kitu kasep mangga atuh ama ayeuna kedah kumaha hideup kedah milarian nambihan di pangarti nyar pangabisa maluruh elmu wayahna ku ama ditugaskeun hideup kedah milarian pandita anu sanyata resi anu sakti da aye baheula mah jaman pandita jeung resi keneh meureun wa. Mun ayeuna mah meureun kiai wa. Wayahna hidep gerak milarian pangabisa anu luar biasa sabab jadi raja teteh enteng kaseh. Ngan ku ama anjeun dipasihan nyata puasa. Puasa ngalalana tapak berata lilana 3 tahun setengah. Raja baheula mah puasa ge paling sakedeung 3 tahun setengah wa. Mantak rek teu sakti kumaha wa. Karuhun Sunda teh atuh wa. Hideup wayahna namina kedah digentos. Nami samaranana nya eta jaka kekembingan, jaka kekembingan leres. Oge raksukanana udah dibuka ulah nganggo raksukannya eta. Ponggawa atana piraksukan putra mahkota. Kedah sararoek atrapi cumpang camping. Supadosnya eta anjen bisa mawas diri. Ngarasakeun rahayat nu miskin teh kumaha. Hidap lamun dicaci kudu nampi. Lamun dihina kudu ikhlas. Cek bahasa budak ayeuna teh mah semakin dihina rahayat semakin cinta. Nah, semakin dihujat semakin maslahat. Kitu kasep wayahna ngalalana diserangan ku paman pati Ki Purwagali. Kitu mena. Wayah nah hidup ayeuna kena disarangan ku paman pati Ki Purwagali. Paman, paman pati Ki Purwagali kula nu. Ayah pikir satibala naon cenah aga. Kieu paman. Put
putra kaula serengan di warang ngalalana. Oge pasihan wejangan ku salira bilis salahnya lengka dina serbeti ngalalana. Dibekelan mah dibekelan ku amangan di mana aya rahayat oge para petani anu warurat jadinya hidup kedah ngada meleuit salawe jajan. Leres. Mangga cenah ama nu akhirna Raden Pamanarasa kebat anjeuna lumampah amit munur ama nyuhunkeun jad pangdoa bral kaseh didoakeun ku amasing angsal dama sabab tadi teh hayang jadi raja mah teu enteng lamun kiwari mah meureunna kedah sakola TK SD SMP, SMA, perguruan tinggi, beren gitu, SIG, S2, S3, Abah Aima, S Mambo. S Mambo. Tah kitu menak, wayahna. Ari baheula mah kudu subur ku elmu jemar ku pangabisa, oge kudu beunghar cenah wae. Eta bisa. Atuh Raden Pamanarasa kabat. Lumampa anjeuna bade milari pangarati ti para resi nyar pangabisa anu nyata gagah rongkah ti para pandita kabat lumampa Bapa Suta Bapa Suti Is kacang butis ngecleng Bapa Suta Bapa Suti tiung ku lalam hakang hartos naik ke kumaha hante suka hante sudi ini kadinya hante suka hante sudi dicium ku doma anakang hayang ini nuka dua hayang teing rujak kereta api hayang teuing rujak kereta api alah kapal udara di beuleuh hartosna kumaha eta hayang teuing ka tukang surabi kadinya hayang teuing ka tukang surabi hanjaka isuk-isuk sieun di bolo aya keneh eta anu katilu kumaha Cau kepok dina lamping cepawaj Cis kacang buncis ngecleng Cau kepok dina lamping Alah susah disikatanan Kartos naik tante kumaha Anu montok gede ping-ping Anu montok gede ping-ping genah di usapanana genah di usapanana ya jeruk purut sakarinjang cis kacang buncis ngecleng jeruk purut sakarinjang aduh jambu air diwana yasa hartosna eta kumaha eta camerut hayang kabujang camerut hayang kabujang. Camruta yang kabujang susu lahir tekarasa. Camruta yang kabujang susu lahir tekarasa. Tak itu namanya sababaknya cemewa. Namanya sababak. Dari pantun kiwarima nanti mi waktu ka ibu nanti mi waktu ka waktu mi bapak ka jaman. Gitu. Serang sekar panginternya. Mohon supados teu cangkeul gitu tanya. Aya hiburan anak mangga atunya Kang istirahat kurang digalindang digalindang mangga neng enda mohon ceng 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 nya
Eta cenah hoyong ngelemar di pangersa Cepawa di Panganten Manawi sareng Manawi cenah ke nyawer kaneng nida. Dina lagi di payun ngelemar pangentennya. Mohon. Tapi lamun budak ngora jeung budak ngora. Tah gitu. Nah, ayeuna ngora. Ayeuna ngacapina oge kudu budak ngora. Budak ngora. Ulah embung. Ulah embung. Sabab naon? Ye teh nu rek kawin teh nyaeta ibarat dulur urang itu ceng, Cepawaj sebenarnya itu anggapnya lanjut hidupnya lira. Mangga kapayun Cep Suryanata Arya Dirja Warkala Warkudara. Tengah tangkau jangan selangan bapak ya. Panjang itu ngaran budak teh. Suryanata Jati Suara Detnawati anak marah kukunjungan Blokok Samidi. Tapi kapanjang gitu. Ay kopi apa di mana Cepawaj? Duhi dong teh. Rupena etang-etang ngeri sekedar ngiduru pantun. Tipayun sejak kapihatur. Daya sanes lagu molemar. Oh,
paribasa nganyam sama cepawaj nakakana bari motongan paribasa neangana etang ada ketana popo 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 tonga pasir nolong kawi dinya urang ariyo bari munta kanu aku mahna cepawaj hadir gitu tas bobo mahna cepawaj sadaya nampi kasanggakeun dina tawis lagu Molembar panginten. Sakali deui wilujeng suping para sepuh sadaya sepuh anom jalar istri hormaten simkuring tos tiasa kersa rumpaeun panginten. Ibu mina colom panganten cepawan gitu tah. Sumuhun. Sumuhun pangeresa Abah Soni hadir cenah nu mananya abdi tentu geus ngenalkeun. Oh, hatur nuhun. Abah Soni ya tos hadir ya. Sok laguna neuseu bisa aya keneh. Boh bilih manawi aya nu nyuunkeun lagu mangga sok diantos. Bulan Baluang kumaha Bang Baluang Baluang daun kelapa ya teh sanes kumaha aneng apa ah aneng duh perih rasana nu eta nya leres dah rupina lagu kadua mah pamurut lagu ti kasepuan panginten Baluang sok urang copi we neng neng sok mana aya neng duh
beri rasa na tapi hapunten ya. Sumuhun guru, ari ieu mah larasna salendro nanging nu tadi mah kadana diatonisan. Kadana diatonis itu. Musik pangintennya. Laras kau, laras kawi. Ari laras salendro mah kedah kieu ru kedana teh. Pamahogi di Basoni, di Abasoni cina. Basangka ngajak abdi Abasoni, carecet berem saksi mah. Alah, ini ngalagenak itu. Salah jengna kumaha. Carecet berem Abasoni. Ah iya. Di sulam kubuna kone basangkan ngajak abdi Kang Haji Nono carece berem saksina Kang Haji Nono
Aya nyondong. Ari lawon bodas. Abah Sani lawon bodas sulam herang. Lang bola sulam herang. Ari di rumah Abah Sani wiru sisina. Toba gereleng naya kene cenah. Mika welas Kang Haji Nanu. Kang Ajo. Mika welas Mika Hemat. Aya cepawat Rai Abah. Mika dada Mika Hemat geningan mah. Kang Ajo kapayun payun payun bayar bayar laguna. Bapak Upan. Bapak Upan lah ya. Bapak Upan sulam herang. Bapak Upan, Bapak Upan diwiru-wiru sisina. Di sarangan Kukang Sandi cenapa? Mika walas Mika heman Kang Sandi. Aya. Singa tangatos kana dirina. Tehilap ka Bapak Upan cenah mah. Urang digalindengkeun gerak lagam sinen kaler wae. Tah pina ka kaler cenah sim lagam. Ari kikinciran Kang Haji. Kikinciran dina leuwih. Ari di muara geningan Kang Ajo. Tah tah. Atau di muara. Muara salajeng aku mah pipikiran Kang Haji Nanu. Aya pipikiran asa ngimpi Kang Sandi. Teu hilap ka Teh Rinda aya raraosan asa aya. Hop Teh Rinda kapayun bayar-bayar laguna. Hilap ka Teh Rizka Abah. Teh Rizka anu sayang anu bageur. Teh Rizka sayang deui bageur deui. Sareuleuh. Sayang deui bageur deui Teh Rizka. Kapayun bayar laguna. Teu ngeunah tungtungna sinen subang mah. Ari pamandian pindah di Kang Haji Nanu pamandian mari bangaya nu aya di Lembang eta teh nya aya nu aya di Wangkon Bandung. Bandung wawangkon beung. Aduh tapi kan geulik kitu. Pipikiran asa ngimpi rarasana saya Kang Sandi anu sayang kapayun payun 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 kelang. Bapak Upan cenah bah. Bapak Upan abdi daek. Bapak Upan abdi daek lang layang. Asal sarua bolana. Asal sarua bolana. Kurang teraskeun. Serang tengah-tengah najog anjok kepada leman ingis jalan memaruan
Hiji. Tilu sapabolu. Dua. Dua sakarupa. Hiji. Hiji eta kene. Leres. Mangga talaaheun urang sadaya. Talaaheun urang sadaya. Kada agung nyapa ralu. Saparantosna ieu Raden mamana rasa ngalalana saangkatna di dinya anjeuna turun gunung uah gunung bari tatapa puasa walah nu akhirna di dieu aya anu nuju saembara aya anu nuju saembara di nagara atanapi kerajaan Sindangkasi sumuhun yen saha cenah anu bisa ngelekeun putra berhala di leuweung larangan kumaha kumaha tangtos bakal ditikahkeun kanu geulis Nyimas Ambedkasi walah kitu pisan nyata tira di kerajaan Sindangkasi bawahan Sumedang Lara ieu buta berhala tetes ngaganggu ka manusia tiap maghrib cenah nyokotan manusia kitu dina ieu beja jeung carita nyadi dia Raden apa mana rasa ngiringan saembara sabab pernah para ratu galugur para raja teu bisa aya nu mangapulia sadayana perlayat di medan danaraga ngalawan buta berhala di dieu Raden pamararasa nya eta anjeuna daftar ka panitia yen cenah kula rek milu saembara di rahayat cacah jeung kulit cakan ge beunang cenah mangga teh deuing kitu cenah guru leres dina leresan ieu ieu saembara kabeh pada bubar katauran ku buta berhala nanging Raden pamanarasa di dinya ngiringa atuh tarung jeung buta berhala kelut aya kana opat bulana can aya nu eleh can aya nu meunang nu akhirna ieu buta berhala pasti eleh nyeta ku Raden pamanah rasa nu akhirna Raden pamanah rasa didinya ditikahkeun ka Nyimas Ambedkasi mangke bakal gaduh turunan saparantosna nikah cicing di kerajaan Sindangkasi sababaraha bulan lamina akang macena gelis ieu teh keur nuntaskeun nya eta sejak tapa brata ngalalana tapa brata wayahna dikantunkeun laku akang cenah gelis nu akhirna bawahan Sumedang Larang nya eta isuk jagani ge teh bakal gubrang Raden pamanah rasa da kawinna kawin politik sieun kerajaan beurang ku batur leres kitu pisan sawatara lamina Raden pamanarasa turun gunung deui bari nganggo raksukan cumpang camping nyamar panginten nu ngahina mah nu ngaledek mah nu nyaci mah nu ngahujat mah pan tadi oge semakin banyak nu ngahujat semakin nyata dipikar resep kurahayat leres saparantosna lami tilami ka parikulon nu aya nu akhirna penak sareng karajaan nya eta Pakuan ti parikulon anu dicangkingnya Krawati nya teh ku Eyang Susuk Tunggal ari Eyang Susuk Tunggal kagungan putra hiji Raden Amuk Marugul anu kadua nya eta putri gelis Nyimas Kentring Manik Mayang Sunda ieu
saking ku galis-galisna disaembarakeun deui yen saha nu bisa nyelehkeun Raden Amuk Marugul tangtos bakal ditikahkeun ka nu geulis Nyimas Dewi Kentring Manik Mayang Sunda. Eta bisa. Olah sejarah kuring oge ieu teh beja ceuk carita ti eta ti budayawan Bogor atanapi ti sejarawan Bogor. Ieu raja kabeh bubarak katauran ku pangartina pangabisan elmuna Raden Amuk Marugul anu luar biasa gagah sakti mandraguna. Atuh di dieu Raden pamana rasa sejabade ngiringan deui. Yen lamun kapi milik anu geulis Nyimas Kentring Manik Mayang Sunda tangtu karajaan nyaeta pakuan bakal dibikin ka kaula anu janten minantuna. Sabab sieun beunang ku nagri deungeun. Nu ahirna ieu Raden pamana rasa nyaeta ngiringan saembara sing horeng ngasih manah horeng abuing raja nambuing. Anu diperbutkeun teh jeung ning eta teh kapirakana Nyimas Kentring Manik Mayang Sunda ramana teh nya eta rakana Eyang Prabu Dewa Niskala. Anu satrasna ieu ngiringan saembara sok panitia bewakeun bewarakeun deui saha jeung urang mana teu paduli raja nu penting rakyat kulicakan oge sok cina bebas dek nyelehkeun kaula. Laras pisan Raden Amuk Marugul di dinya tatana ngalaga di medan danalaga. Yeureum Raden Amuk Marugul raja gelejek ningali lawan atana pineangan lawan. Anjeuna ngiringan parantos cenah daftar ka panitia saha cenah anjeun saha eta teh ieu samar-samar teu apa kadulurna yen ieu teh putra mamangna Yang Prabu Dewa Niskala mantak cekolot baheula baheula ieu mah beh dituun baheula baheula beh dituun baheula baheula nya eta nikah teh sok kadulur atrapi aya bau-bau sinu sabab harta banana bising berang ku batur kitu cenaru aya ti baheulana nu akhirna ieu pertarungan dilaksanakeun dinya galungan antara Raden Amuk Marugul sareng Prabu atanapi sareng Raden Pamanah Rasa beak gunung beak sawah, beak sawah, beak daratan, beak daratan. Para lu nuka suhu jemar hampura nuri teda. Kaula lain arek nangtang kasalira. Tapi sakalian bari arek ngajajal elmu panemu jampe pamake. Bener geuningan salira teh gagah. Sarua cenah anjeun ge gagah. Akhirna kumaha ieu Raden Amuk Marugul saking ku sakti-saktina sareng nyaeta Raden Pamanah Rasa nu akhirna mutuskeun ayeuna mah kieu bae cing saha anu bisa asup kana kendi kaula kendi sakti kaula kaula ge sarua boga kendi sakti anu bisa kaluar tangtu di dinya bakal anu menang tapi anu kakremoe bakal eleh kitu cenaru. Laras. Nu akhirna di dinya dua pamatangan ngaleupaskeun nyaeta nyawa tinaragana atanapi elmuna. Sukma akmat cahaya pangawasana lebet ieu Raden Pamanah Rasa kana kendi saktina. Ditutup ku Raden Amuk Marugul atuh di dinya bejad kendina bejad cenah kendina
Sok cina ayana giliran salira. Iraden amuk marugul sukma akma cahaya pangawasana lumebet kana kendina Raden Pamanarasa. Kumaha kajadianana kumaha abdi balukareuna nanya guru. Aya. Duh pibalukareuna. Saparantosna lebet ieu kana kendi Raden Amuk Marugul. Anjeuna didinya teu bisa kaluar. Ditutup nyata ajian Raden Pamanarasa. Ai tadi mah Raden Pamanarasa asup kana kendina bisa bejat eta kendina. Marugul Raden Amuk Marugul pinasti keresah yang widi. Ampun cenah kula tobat teuing Pamanarasa. Kaula rumah sateter eleh jajaten ku anjeun. Tah berarti meureun anjeun taluk ka kaula bener pisan. Anu akhirna Raden Pamanarasa ditikahkeun ka nu geulis. Nyaeta Nyimas Kentring Manik Mayang Asuna. Saparantos nikah sababaraha taun lamina. Kumaha eta teh? Mangke bakal gaduh turunan. Atuh didi Raden Pamanarasa saparantosna nikah cicing sabara bulan. Pok nyarios gelis. Da akang mah tadi ge sejak nyaba ngalalana hayang nyer pangabisa maluruh elmu milari pangarati sabab kula bakal jadi rajanya tadi nagara atanapi kerajaan Galuh Palih Wetan. Leres. Atu didi anu gelis lumengis nangis ampun teu ingeta batingkah. Teh tingkang karek oge sabara bulan kaula parantos dikantunakeun tapi ku kituna parendene kitu mangga teh teuing moal rek bahak kana janten caroge geus tuning tigin nanging nanging si ajeg itu kumaha anu ti karajaan Sindang Kasih ke ku akang bakal dikituna. Raden Pamanarasa anjeuna nyaeta ngorak sukan cumpang camping deui. Sejanya bak ngalalana nu akhirna turun gunung unggah gunung. Kitu dina panalung tikanana. Ieu Raden Pamanarasa. Akhirna Raden Pamanarasa asup ka leuweung larangan cenah eta teh guru. Leuweung geledegan cenah. Leuweung gonggong si magonggong leuweung anu jarang kasorang ku jelema. Ku sanget-sanget eta leuweung. Ieu di dieu aya dua jin. Anu ngajangelek janten maung bodas. Walah. Lakadala itu ayam manusia cenah Ki Adi hayurang samperkeun. Urang tewak. Wah pati-pati asup ka leuweung larangan lamun teu pinuh ku elmu jemar ku pangabisa. Lah kitu bisa. Coba urang dites cenah Ki Adi. Coba coba. Nu akhirna ieu dua maung bodas sakemaran ngintip-ngintip Raden Pamanarasa. Anu hiji arek nyangking nyakar kana beungna. Anu kadua. Anu kadua arek nyakar kana beuteungna. Nanging Raden Pamanarasa waspada permana tinggal. Ku ngabeuna oge Raden Pamanarasa apal sabab elmuna nambahan jeung namahan. Leres pisan. Nu akhirna Raden Pamanarasa
dikrempu ku dua mau bodas nanging Raden Pamanarasa ngalacang kawa-kawa. Mau bodas didinya kaur dua nana. Lekarhala ya jelema teh jagoan-jagoan teuing cenah Ki Adi. Walah, kaula ngerasa penasaran. Ieu dua maung bodas nu akhirna ngarempung deui Raden Pamanarasa saparantos nincak ka jagat ngapung kawang-awang. Dirempung ieu kudua maung bodas nanging ieu barang rek ngaronto. Ditampiling palipisan nana dua nana ngalumpuruk lirak kapuk kaibunan lirak kapas kahujana. Salajengna kumaha eta teh? Salajengna kumaha eta teh? Ieu dua maung bodas nyarita kasep ieu kaula mek sejak taluk tubut ka anjeun. Sabab kaula rumasa elai dina jajaten. Nah, kaula rek asup miraga sukma. Kana waruga salira. Ieu dua maung bodas nu asup nu akhirna asup kana gua garbana Raden Pamanarasa. Sup bayu kanu tangtu sukma manjing ragana pangeran nu kawasa. Walah. Saparantos lu mabet kana gua garbana. Suara tan katingali kasep di mana hidup kacandir bangban tong waka ngaluarkeun ilmu salira gedi guae bumi tilu kali sama teh maung bodas sakemaran di leuweung larangan atuh teh ngapaman cenah kaula nyangking ilmu maung bodas sakemaran. Akhirna Raden Pamanarasa anjeuna nya eta kagungan ilmu maung bodas sakemaran. Hayu cenah paman urang raskeun deui lalapan. Hayu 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 hayu. Mangga cenah kaseh. Anak hayam turun 10. Anak hayam turun 10 pae hiji tinggal salapan. Hartosna eta teh kumaha? Lamun hayang masih ngepugu. Ulah arek yeung diluluasa. Tinggal salapan eta kumaha teh? Hayang masih ngepugu. Ulah arek luluasa. Tinggal salapan. Ayam teh tinggal salapan. Pae hiji direre tinggal dalapan. Lamun urang luluasa. Hate cing ikhlas pas-pasan. Tinggal dalapan cenah hayam teh. Hayam teh tinggal dalapan. Dikumahakeun di wae. Pae hiji direre teh tinggal tujuh. Hartosna kumaha? Lamun urang luluasa. Hate sing tetek parugu. Ayam teh tinggal tujuh. Ayam teh ditinggal tujuh. Dikumahakeun di wae. Pae hiji direre teh tinggal genah. Lamun urang tos parugu. Hate cing tetep rengkena. Ayam teh tinggal genap. Dikumahakeun di wae. Ayam teh ditinggal genap. Dikumahakeun di wae. Kageleng ojek direre teh tinggal lima. Kageleng ojek. Lamun urang tos parugu. Kantun wawartos ka emak. Ayam teh ditinggal lima.
ayam jadi tinggal lima. Pae hiji direrete tinggal opa. Hartosna kumah? Urangnya kamah. Urang kudu digetol salat. Hayam teh tinggal opat. Hayam teh ditinggal opat. Dikumahakeun di wae. Pae hiji direrete tinggal tilu. Eleuh. Lamun urang tos maslahat. Enjing urang kapangulu. Hayam teh ditinggal tilu. Hayam teh ditinggal tilu. Dikumahakeun di wae. Dihakan caruh direret teh tinggal dua. Hartosna kumaha eta teh. Lamun urang kapangulu. Antun beberes ngadoa. Salah gitu, jeng aku cepawat. Laras. Tas bobo gitu cepawat. Hayam tadi tinggal dua. Dikumahakeun di wae atuh. Didahar careuh direret teh tinggal hiji. Lamun urang getol ngadoa. Urang kada getol ngaji. Ayam teh ditinggal hiji. Ayam teh ditinggal hiji. Dikumahakeun. Dipaok minantu direret tinggal indungna. Hartosna kumaha. Mun urang digetol ngaji. Kantun ngantos elmu luhungna. Ayam teh tinggal indungna. Hayam teh tinggal indungna. Pae indungna direret tinggal sayangna. Hartosna kumaha. Lamun urang elmu luhungna. Kantun ngantos kasih sayangna. Tinggal sayangna. Eta hayam teh tinggal sayangna. Ah mending diduruk weh sayangna direret tinggal lebuna. Tinggal lebuna. Mun urang kasih sayangna. Kantun ngantos di saestuna. Eta nu hees tinggal huntuna. Di hayam 10 nepi ka nu hees tinggal huntuna. Tinggal bakakna eueuh. Tinggal bakakna eueuh teu aya. Banyolan. Pan ari anu namina pantun mah sepuh pangeresa. Aya carita, aya sempal kapiguyon panginten tambihanana teh kitu. Dah ieu mah etang-etang tambih kulem sonten-sonten panginten cepawat hoyong dipangdongengkeun cina kubaya. Kaul gitu. Pribados rupina ngaraos reueus kasumpingan ti pangersa ti Abah Soni, Kang Haji Nunu, Kang Ajo, Kang Sandi, Teh Rinda, Teh Rizka. Terus aruih nyawa. Pak Upan upami telepatnya. Hapunten ya. Ngiring jabung tu malapung gitu dah. Data yasana sepanginten kahijima urang silaturahmi. Nambi dulur, nambih babarayaan. Dari pantun mah ujiana sanes ramena wa. Dah gitu. Tapi sejarahna. Sejarah gitu. Panginten. Ditinggalna. Karuhun kapungkur mah sanes candi nyata juru pantun anu misuk keneh kagungan sejarah gitu wa. Nya sim kuring oge keng ti guru. Salah jeung bener mah kumaha guru pangitunya wa. Panamena ge beja sareng beja gitu. Sebab naon ai pantun mah uangan saukur guru dangu. Gitu. Tanpa teks gitu wa. Tanpa tulisan upami ieu. Anu tiluan mah make teks panu sarangan mah tanpa teks gitu pangitunya. Gitu pangintenya wah heuy mah punten we nya. Kitu urang sami ngadoa bae mudah-mudahan
para pejabat anu arengal ayeuna sing nyaah ka rahayat. Amin. Ulang anu kun janji-janji kitu nya wa. Kitu kedabuktos pangintenya. Kedabuktos. Kitu wa. Mudah-mudahannya rahayat Indonesia khususna rahayat Jawa Barat sing mulus rahayu berkah selamat. Amin ya rabbal alamin. Kitu pangintenya wa. Sing subur makmur gemah ripah lojinawi. Tah eta panginten. Da baheula ge nuju dipimpin ku Eyang Prabu, cenah cek beja subur makmur wa. Heeh, subur makmur. Pergi ngangota tanang ripah lojinawi. Kitu cenah wa. Bapak buat beli etang-etang rineh panginten juru pantun. Manawi so, gitu ya mah. Aya nu bade nyuwunkeun lagu mangga. Mohon. Tak nama Pak Guru bagai dekawul gitu, wa ramana cepawaj, nuhun Bapak Guru bagai metik kacapi, dari anjir nama sarjana seni di ISB Bandung. Bohong kita. Itu, cikan pengetikan lagu naon we, lengiten sugan, nah, tak lengiten cina. Boh bilih Manawi, ya mati pangersa, ti abah kasepuhan, boh bilih bade nyungkel lagu mangga. Cepawat pada mesti kacapi mangga atau bising kaul. Deningan seueur suku Sunda teh bah. Cikru kudu kaul guru ge wayahna. Anggap ae teh adi sorangan duanya. Mang. Sabab cepawat mah sering ka saung butut kuring ka Subang wa. Ngumpul sering amang ka ditu soan ka ditu ngobrol. Karesan sim kuring teh harita teh nuju ngagegeh cicing di rumah dinasna Bapak Dedi gitu, di Sukadaya di Sukadaya nami lemburna nate sok ka ditu cepawace sok rajin ngalongokan jeung kuring silaturahim sumuhun janjina mantarawangsa sok bareng di Karawang tanya hari tete di mana di Karawang teh di Kaler teh naon teh Laut Tanjung Baru di mana ta sareng jeung kuringnya di Rengas Dengklok Tanjung Baru sering sapanggung duaan gitu terus di gunung ieu iya, Sanggabuana kantos sarengan terus sim kuring teh kantos manggung teh di Gunung Gede Sukabumi tah di Gunung Gede buya naon teh hilap deui lah pokona mah aya juru pantun aki oji 130 tahun yuswana teh nya tapi duka ayeuna mah terus aya panginten innalillahi mohon. Nah eta leres. Mohon leres leres. Nah sim kuring teh mantun didinya hari tate. Mohon. Engke mah kadinya cenah bae ningali ka Kutak Mane gitu. Dari Kutak Mane teh menurut sejarah mah paragi maninggaran yang Prabu. Leres. Gitu cenah gitu oge nyawa. Tapi ayeuna mah kurim kamari ka ditu jarah sareng cepawan. Sumuhun. Alhamdulillah rame tapi pas sawahana mah aya keneh. Aya keneh. Ciri namanya. Mohon. Ciri nama aya keneh. Katawis pangintennya gitu. Leres cenah gitu guru. Mangga atuh guru kapayun ru. Mangmetikeun salagu wae mah. Leungiteun. Ah gitu ruk pilgentosan wayahna kuring nyesep guru ngacapi engke guru ngacapi kuring nyesep gitu we pilgentosan Thank you.
Aceh Pawan. Di kamar
Kedah elo gak tua, aduh mohon ieu mah dina wana salendroan wae ieu mah lagu-lagu Mama Cici ieu mah Yoyo Supriatin Dewi Nengsi ieu mah laguana teh wae mohon sami eta ge teh elo pangkeun weh ieu mah maklumnya asli dari Indramayu teh wa si Neng teh. Oh, mohon anu digentos cenah nikmat duriat nya supados duriata urang dieu parageuh pararanceg tong luncak linci luncat pulang udar tani kali gadang sing tetep dugikeun ka Pak Ketrok Pajero. Sambil mam cenawa. Janji
dunia saha jeneng cu. Remiuni balibang
cina mamahna cepawaj, apana cepawaj, cineng enggak cina kawul natanya. Maklum atuh ieu mah ada urang kejawen, urang Indramayu yuk. Yuhan gitu nya. Ya. Heeh. Indramayu mah kieu pantes teh. Arena ning siapa gitu, arek kedeleng. Oh, Kang Wahyu mangga. Hadir. Kan? Hadir. Atur nuhun kersa lurumpaheun Wahyu. Wilujeng sumping Kang Wahyu muhun. Cok. Etang-etang nyerangan di para sepuh, di kasepuhan, di Abah Soni, Kang Haji Nunu, pamit lepat Kang Ajo, Kang Sandi, Teh Rinda, Teh Rizka, serang Bapak Upan gitu dah. Teh Hilap, Kang Wahyu. Nemel Jol, Cenawa. Wih. Sumping Kang Wahyu. Biasa pendak sarang mengsium kuring di Subang, panginten tesnami di Bahayi, separa kaca. Upami di Subang, mas sanggara seni teh Linggar Manik, panginten. Neng da, panginten lah buku di situ. Cepawan, punten ke panginten mewarang lah. Dina lebet kacapi. Iya panginten. Bari iya dah kena bari mati. Di enjing kene cakah ciki, cina. Aduh, pun hawatosnya. Kena wayahna ya. Tahmu mohon enjing jantan raja sadinten nyabahnya. Aba paling tiasa nganter dugikeun ka sawer pangintennya. Dirapalan, nyakseni dirapalan panginten. Soalnya abah enjing teh bade acara sang Kang Dedi eta. Tah gitu anjing mah. Mapag pajajaran anyar nyuhunkeun pidoananya. Pamimpin ayeuna sing bener bageur ka urang. Amin. Sing gumati, sing nyanya-nyanya ulah jalir janji. Sing buktos nyahna gitu tah. Sing buktos janjina gitu. Dah hasil quick on kamari mah alhamdulillah. Kenging saurana teh. Apa? Jadi upami nitenan sejarah Kerajaan Sunda mah kalintang seueurna, kalintang luasna pangintennya. Jadi orang Sunda kapungkur teh upami telepat ieu mah. Orang Sunda kapungkur teh cirinana teh nomaden gitu apaan hartosna berpindah-pindah. Upami ngabukbak ngebabak ieu lembur mah janten lembur tah. Orang Sunda teh ti kapungkur teh tos aya. Leres pisan, Ru. Contona kieu, Ru. Leres. Eyang Prabu di dieu aya. Tah gitu. Di Sukabumi komo aya. Di Subang oge aya. Di Subang aya, di Ciamis aya. Di Lampung pisan aya sareur ulah Lampung. Seueur keturunanana ge gitu. Kitu cenah mah. Ya upami ngariung janten we kitu ngariung. Upami ngabukbak ngababak lembur teh janten we lembur pamenam janten pakotaan panginten gitu. Margi eta teh aya ciri bah, aya ciri-ciri sabumi cara sadesa jawadah tutumbiritna kitu nya. Oh. Jadi aya ciri aya-aya cara gitu. Aya makam aya makom panginten gitu pamit telepat mah. Makam pangancikanana. Tah ari makom mah pangistirahatanana cenah ieu gitu patilasan nya gitu. Ya rupina ieu mah pamulut lagu anu sumpingna ti Kang Wahyu hoyong dipangmuterkeun dina tawis lagu pirikan lagu neundeun harepan. Teuing neundeun harepan ka saha ya ka bojo ka bojo na jo neundeun harepan kumaha curiga ya. Sakali deui wilujeng nonton wilujeng ngada ngukeun si janten pang beberah manah. Mun apa
ada kusa urang bongan angga hari ayeuna geus nyalahan kajojona jeung ingatan rumasa dan harapan tersangka geus lekasan awah yu nu aya ukur catetan najanaka begat cari manusia kumawasa muabu urung laksana cepawa angin kersamantina kumaha gelis sapi jampling awahyu aya meka ling ku hariri dang kusaurang bongan angga geuningan mah cepawan anu sabar ngajongjona suganta ku kupumuntir Kang Wahyu si horeng si rama-rama sugante
ngeluknya mikir sing horeng genia tenyana mun peting kejamplin kang Wahyu tadi Sukana Pasar Karawang Pak Ujang aya kareta api ti guling isukan urang tareang urang api-api ulin geningan mah Pak Ujang urang api api ulin isubang jati paujan aturan paguyuban anugrah satria ka pasir bungur paguyuban anugrah satria anugrah satria seniman anu sajati hirup nata rata kabur mangga lajengkeun geulis Jangan
kapegat carita tang ajo deui manusa teh kumaha sang ke zaman Firaun leleng ka halu ieu mah. Eta lamun dititenan nyebah taun teh. Duka taun sabaraha eta lagu? Taun 60-an. Taun 60-an pandidingan. Pawat bacan lahir. Tak unggulna lagu Sunda teh wa masih utuh gitu. Kene nya dianggo. Jadi NN Pantaya Pencipta gitu. Sami sareng Kembang Gandung eta pamit lepat mah gitu. Tak itunya wa hiburan sing janten ulah janten ejekan sing janten gogonjakan deh. Tak itu, iya mah. Tapi ulah sonten-sonten pangintennya. Apunten dina hal sagalupa kakirangan anak titik. Leresnya. Da atu maklum mang ayah mabujang hingga kapinter. Ah te bodo-bodo acan. Uanya nangi ima kepentok we juru pantun te partos te ayah wahaji. Tak gitu. Langki enak te ayah. Nanging ieu mah sim kuring mah saking be ku ngamu mulai seni itulah gitu. Dek ka mana tuh ka sep ya kieu. Nah, di cep pawat mah mah enggak. Ilujeng ka sep. Nembe ngaharewos pangintennya. Laguna Ararantiku. Ararantik. Lagu bahwa. Hiji catetan cina apa-apaan mah gitu ya. Soalnya naon kerjaman jeng si Neng catetan anang siapa berapa hiji wa. Leres. Ya orang milarian heula cepak wa. Soalnya naon ayah abah mah ngacapi bari maca. Tah gitu. Teks lagu gitu. Cok dicatet tetep bisi hilapnya. Iya. Mangga teh. Hatur nuhun tos kersa rurumpahan sumping pangintennya di Bumina Apawan gitunya. Hiji catatan jenaru. Mugiawe enjing janten Raja Sadinten teh mugia gitunya. Sing janten keluarga anu sakinah mawadah warohmah pangintennya. Panjang umurna gitunya, gampil milarian rejekina gitu dah. Leh sehat lahirna, sehat batinna, cager betengna, cina sabur sepuh maka punggul mak itu. Ayah bahis hiji catatan teh. Hiji catatan, karesep Mama Arya kata lagu teh saras nama. Thank you.
sajan mangasa nyorana kedal narisan satiare Tung-tung nanti ku harianen, ku harianen.
neng endak. Budak satilu-tilu. Budak satilu-tilu jeung laleutik nu hiji digandong, nu hiji ditungtun, nu hiji dikelek. Ieu teh cek urang ieu rek ngalah, gurek curhat. Rek ngalah, gurek curhat. Hah? Kena pisan? Kena pisan? Loh, loh, loh. Kena pisan, Bah. Sarua jeung kuring baheula tahun 2008 eta mah. Tapi para nenek itu ayeuna geus meunang nu bener bageur wa. Ya acan. Acan ke nidoakeun lah. Gitu cenah wa. Urang teraskeun ka parigilanana ieu pantun wa. Urang teraskeun mepungai kene waktos nya. Nah, tadi kapali kaler ya. Kantun kapali kaler ya nyabana ya. Korek. Atuh sumangga urang guar ieu hanca garapan nu katunda. Walah. Satos neradena pamanarasa anjeunna enging elmu nya eta dua maung bodal. Sakembaran. Atuh di dieu radena pamanarasa. Anjeunna tapak dileuwisi patahunan. Walah. 40 poe 40 peuting. Didinya anjeunna ngimpen kumaha aya dua putri anu nuju lalayaran. Lalayaran anu hiji tamas leungit telepena tanapi batu alina. Anu kadua leungit nyata giwangna. Anu katilu leungit karembong cindena. Anu kaopat aya kana teh atuh di dieu Raden Pamanarasa saparantosna tapa puasa nguningakeun ka pamanpatina tina ngimpen cenah kege bakal pani jeung eta hiji putri nu akhirna anjeunna lompat kana ka tanah pakaleran kaleresan nuju pararanen pasawahan upluk aplak hejo lemok dangdaunan sing sarwa hejo. Raden Pamanarasa didinya ngadamel leuit 7 jajar 77 wa. Leres. Jeung warga masyarakat didinya guna jeung mangpaat tujuanana di mana lamun puso panena. Atanapi teu kajadian, atanapi paceklik. Kumaha eta teh? Tadi dia buka cengcelengan anu leuit 7 jajar 77 7 kali 7 sabaraha guru? 49. Tah 49 leuit teh cenah wayahna anu beunghar unggal panen ngeusian dek 20 kilo rek sabaraha kilo tugasna teh nya di mana rahayat anu pakir miskin kumaha sanapi anu teu gaduh sawah wayah nak engke dina buka na ieu leuit pasihan cenah sakarung sewa. Leres. Mun aya nama sembako meureun uanya. Sembako mun aya namanya. Da ti ka pungkur ge parantos ngan pedah ngadamel leuit. Dibagina teh pare cenah wa. Benten cara kitu nya. Cara jeung katangtuanana kitu Raden Pamanarasa ngadamel programna nyaeta leuit 7 jajar 77. Saparantos ngadamel leuit 7 jajar 77 Raden Pamanarasa. Nyaeta anjeunna lompat ka nagri Kaler. Di Kaler anjeunna nyaeta ngahiji jeung para nalayan. Tetela ya Raden Pamanarasa anu tujuanana mah hayang apal cenah pasantren Syekh Guru teh di mana? Leres. Atuh dituduhkeun ku tukang nalayan. Mapai-mapai cenah sisi pasir laut Kaler kakulonkeun. Engke aya di dinya anu ngaran pasantren Syekh Guru. Di Pulau Batang. Kiwari mah meureun di Karawang nya wa. Tah kitu. Raden Pamanarasa sakira wanci tengah wengi. Ngadangu aya anu nuju ngaos ayat suci Al-Qur'an. Aya anu nuju ngaos. Nya eta. Anu
geulis Nyimas Kubang kancana saha cenah Nyimas Kubang kancana nu saleresna saha eta teh diserang Nyimas Dewi Mantria rekana atana pisahabatna ai ai paman ieu teh nuju hariringan atana pigagalin dengan naon cenah paman tah cenah kasep ieu teh cenah ceuk beja nurut agama mah ieu teh nuju ngaos ayat suci Al-Qur'an kitu pisan. Dan pamana rasa di abad 14 can lebet anjeuna Islam aca ngan ai ajaranna mah Islam sabab naon ajaranna ulasan asian jeung deudeuhan bisa mikeun lamun bahasa agama nama meureun Rohman Rohim nya uang barang ditilik-tilik di serang-serang atawa napi dina erang-erang bilik. Ampun teuing cenah itu aya hiji putri dua putri gelisna kawanti-wanti daleres eta teh nu kaimpenkeun ku kula waktu kula tapak dileuwih sipat tahuna. Iradena pamana rasa ngarasa kepetik patina kapentak asmara cinta kunu gelis Nyimas Kubang kancana. Akhirna Raden Pamanarasa mutuskeun nyaeta meuning siang wae cenah kasep. Kitu ceuk Paman Pati. Ayeuna mah urang milari panginepanana heula di saluaran ieu pasaan tre. Soparantosna kira-kira wanci haneut moyang. Allah, kumaha eta teh? Didinya aya anu kung hiji sepuh sing sarwa ngorak sukan bodas ai ai paman eta teh meureunan pupuhuna tawasahana urang taros sampurasun cenah kasepuhan ai ai rampe pada tumaros ieu teh naha padepokan naon atanapi lamun perkumpulan-perkumpulan naon kieu cenah kasep ieu teh lain perkumpulan tapi ieu teh hiji pasantren nya kula cenah nya ieu anu mingpinna kakasih kaula Syekh Kuro. Dan pamana rasa beki penasaran. Beki penasaran. Naon ai pasantren teh ajaran anak asel. Kumaha eta hal-hal keislaman. Ampun teuing cenah sakalian wae naros naon cenah ari Islam teh oge hartosna kumaha cenah sepuh. Nya di dieu anu geulis Nyimas Kubang kancana nalika waktos eyang wastu kencana ge ieu pasantren teh paratos aya nganduka ditutup sareng henteu nama atuh ieu Syekh Kuro nyalukan kanu geulis nyata Nyimas Kubang kancana geulis coba ka dieu heula waler ku salira anu geulis turun ti tuturubun buah birit milang bentang mastaka dianggo dampal lempang dialung mantingkeun dikengkengkeun dikungkungkeun digabeun sarung deui aduh sati malana iraden pamana rasa barang ningali geol anu geulis ngalang geor rir macan tenangan lempangna lempangna ngagandeak imbitna lir biola biola geulisna kawanti-wanti enahna kamari warna pipina kutumbirian alah paosna gula gumantung heuh
Socana lir ibarat bulan purnama sakembaran. Allah. Ya pikir saya naon cenah mah. Kieu geulis. Aya hiji jalma. Kumaha kumaha? Anu tumaros ka amah. Yep. Naon cenah bejer beaskeun tentang kaislaman. Ampun teuing eta bating jabating ye jelema teh cenah meuni pakeanana cupangan camping. Cina tuh ya tegar mati mana cina ama? Hei gelis. Nyeta ya teh cina gelis. Jalma teh ting di mana jeng urang mana? Aku nama di pegunungan di pelawengan. Wah gitu. Aeh aeh. Toba teing naon cina nur balik dek diteruskan. Kie cina gelis. Pada tumaros diwarna ku salira tadina maka guru salira pangersa sekuro. Naon cina atu Islam teh cina geli. Aeh aeh ayaku bodo-bodo teing ya te urang mana cina ama. Aeh geli surah sok nahinya kajamas. Ula ningali kana kesing na cu. Tapi tingali manuranina. Padahal mas sekuro apal. Yen bisa nebak itu jalma telain jalma sambarangan nyaya putra mahkota ngan dirahasiakeun saukur terang anjeuna sabab naon Syekh Kuro uruh sadurung winara apal yen ieu jalma teh nuju ngalalana. Naon cenah atuh cenah engkah kieu geulis. Cina atuh Islam teh ieu teh kumaha kumaha ampun teuing aya Islam teh hiji ajaran anu sampurna nganung tata nilai anu luar biasa sapertos kaelmuan kasataraan jeung kaguruan jeung sajabana-sajabana guna mangpaatna yen bising salahnya nyembah manusia bising ka kayu ka batu tah numantak ngajadi diri kana agama Islam ku pangrasa Syekh Kuro ae ae geuning kitu cenah pamah lamun ajaran ti kaula memeureun sili asa sili asi sili asu atuh sarwa wae cenah engkang nanging di dieu mah panginten nganggo dasar agama anu mangrupakeun pancen ageman keur manusia ieu Raden Pamanarasa masih ngandung keneh wiwitan baheula aeh aeh tobat teuing paman kaula satungtung can katipu katamang beas kapiduriat ieu anu geulis di mas kubang kancana disebutkan turun ratu di pakiduan terah menak di galuh pakua. Lamun teu bisa ngaboyong anu geulis nyaeta Nyimas Kubang Kancana. Salajeng ieu Raden Pamanarasa ngaleos didinya bari permios. Atur mun maksa ketika bingahan gelis ama kula pada lunta Raden Pamanarasa didinya anjeuna ngarasa hema ngarasa kauntun tipu katamang beas kapaduriat lamun can laksana kaula mah burung panasan cerah jeuk beja ieu teh anu geulis dititipkeun nya eta kuramana ki gedeng tapat cenah jeuk beja jeuk beja sabab kaula mendak nya eta bewara atrapi ti para nelayan ieu teh kerajaan anu Raja Japura atrapi sah banar laut kaler. Mangkana lamun teu dikawin ku kaula kerajaan bisi beunang ku batur. Mun basa kiwari memberen pelebaran wa. Itu.
dene pamanarasa dina manahnakeun kaula rek nyenak Mas Inten berlian tilu toronton satengah. Tilu toronton. Tong kakok eta teh. Ah tu dadatna ge pantun wae. Kaula rek ngalamar anu geulis paman. Keun Nyimas Kentring Manik Mayang Sunat sareng Nyimas Amat Kasih. Ku kaula sarua rek dipikanyaan. Kitu saur Raden Pamanah Rasa. Nu akhirna ieu prajurit diabringkeun. Ngaleut-ngaleut nanggung beas. Anu nanggung sesepana. Anu ngelek. Anu ngelek. Anu nya eta nanggung jeung sajarah rupana. Domba di canak jeung sakanang-kanang. Ngaleut ngabring. Ngaleut-ngaleut ngabanaleut, ngemat-ngemat nyatang pinang sejana rek ngalamar anu geuli. Barang ieu Raden Pamanah Rasa kacan kaket atanapi gancang carita nyamperkeun ka pangarsa Sekuro Tetela anu geulis maparantos uih eta ka nagri Japura bari ngadegeun pasantren ngahajak ku kaula dibere ngaran pasantren teh nyaeta babakan Amparan Alim. Pura sahbana di Teluk Agung Buhara Jati Palikale. Gira dina Pamanah Rasa nu akhirna nuturkeun. Hayu cenah prajurit urang abring deui. Hayu hayu urang ka Kerajaan Japura sahbana. Atuh di dieu prajurit ngabring. Pasukan khusus anakku Raden Pamanah Rasa bising ayah bancang pake bu. Bising ayah mau ngamuk gajah mata ayah siku siwulu-wulu. Nu akhirna penak sarang raman anu galis nyeta kigedeng tapa. Atuh di dia kigedeng tapa naros. Bahasana aya naon nuturkeun anak kaula kaula cenah ngarasa kapetik-petik kapentang asmara cinta ku putra salira padahal mah Kerajaan Japura bising benang ku batur. Atuh di dieu anu kasep nyamperkeun tapi tos nganggo raksukan nyaeta raksukan kaponggawaan atanapi putra mahkota. Nyampurkeun ka dinya kanu geulis anu nuju ngaos ngawurukan ieu muridna. Kasapak Syekh Kuro parantos aya di dinya. Raden Pamanah Rasa dugi Syekh Kuro tos mayuna. Geulis menak anaking anak ama. Coba ka dieu heula nu ia amak bade nepungkeun aya hiji jalma anu nuju milarian salira. Padahal mah ieu teh kigedeng tapak geus apaleun yen ieu teh putrana si Kakang Prabu Dewa Niskala. Atuh di dinya anu geulis olohok pengong olohok mangkadu. Ampun teuing atawa teuing paman aman. Yen geuning ieu teh jalmi teh anu parantos penak di pasantren naha cenah ayeuna nganggo raksukan putra mahkota saha atuh cenah ieu teh nu saleresna kieu geulis amat teh kadongkapan ku ieu hiji panggawa atanapi ku putra mahkota ieu teh putrana Rama Uwa nyaeta Raden Pamanah Rasa. Tobat teuing ampun teuing. Kasuhun jemara hampura anu dicedak. Yang akan bohong ngetek-tekan ati korok mengeblokan. Ati korok suku genteng ngeblokan. Kaulah semra
pasrah anu gelis didinya ngayung puruk lir ibarat kapuk kaibunan lir ibarat kapas kahujanan cenaru. Laras. Barang nguping atrapi ngadangu ien ieu teh putra na raja anu ditatar galuh palih weta. Natu bade aya pikir saya naon cenah ama kieu gelis. Saleres nama ieu teh bade ngalamar ka salira. Nanging kumaha anu gelis ditampi atanapi henteu. Nang aya syarat eta teh. Tuh nyanak cenah Mas Inten berlian. Hampir kena tilu terontona. Ampun teuing ama kaula malin eta nu diseja. Lamun dina janten age ieu mah keur maraban santri, keur ngabiayaan santri kaula. Lamun tina jadi nage kitu ama leres geulis. Tah kumaha ayeuna nu geulis bade nampi atanapi nampi? Nah. Didinya anu geulis ngadamel siasat. Yen dina hatena lamun ieu jelema lebet Islam kaula tangtu menang pahalana kitu dina lebet manahna anu geulis. Hok cenah ama kaula ditikah ku ieu hiji jalma atalapi kuraden apa mana rasa. Nanging aya syaratna, naon syaratna geulis? Syaratna nyata hiji pas kawin hayangku dua kalimah syahadat. Anu kadua hayangku lintang kerti jajar syaratu. Hartosna eta teh naon? Ai lintang kerti jajar syaratu teh nyaeta tasbe pingaranana. Pamayana mah tasbe. Atuh di daerah den pamanarasa nyanggupan. Geulis kaula sanggup. Ira den pamanarasa di papatan ku Syekh Kuro. Eta dua kalimat.